Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa araja bihi ilas samawatil ula liyuriyahu min ayatihil kubra. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazzal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Wa qala wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Allamahu syadidul quwa dzul mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla wa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila 'abdihi ma auha ma kadzabal fuadu ma ra'a afatumarunahu 'ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Wa qala wa ma ja'alna ru'yallati araynaka illa fitnatan linnas. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam summa ja'a bi tasdimin dahabi mumtaliin hikmatan wa imanan fa afragahu bi sadri summa baqahu summa akhadha bi yadi ila sama'id dunya. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para sesepuh sadayana, para asatidah, para muallim, wabilaula sahibul hajat, sahibul maqasid al-mukarram Cep Andri miwa Neng miwa Ibu Rama di kedua belah pihak kanan, keluargana, para karyawana sadayana nurau sareng hadirin hadirat sadayana. Mudah-mudahan sadayana ku Allah ditingkatkeun derajat keimananana, kaislamanana, kaihsananana. Kalayan mugi Allah ngahaturkeun bapak-bapak, ibu-ibu abdi sadaya di dia diberi izin bergabung bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalayan barokah kasabna sadayana, barokah doana, barokah amal ibadahna, barokah putra putri soleh solihah berakhlakul karimah. Kalayan ya Allah nu kempel di haplah nu barokah sing barokah rumah tangga sadayana, sakinah mawaddah warahmah. Hasallallahu maqasidana wa hawaijana min umurid dunya wal akhirah bi mu'jizatil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kersana Pak Haji Iwan Gulawan, sang ibuna, sang sadayana,
sareng sadayana para penyelenggara manakiban khotaman halaqah riyadhah kholwat. Mugi Allah niatkeun kagiatan istiqomahna, kagiatan mujahadahna, kagiatan berakhlakul karimah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Diihaplah mubarakah wengi tadi di Ciakar sanis sepeda payuneun. Kalau menurut dimensi torikoh nu kapenak ku pribados, mudah-mudahan setar tabaruk ku Allah diaturkeun, amin. Dan insyaallah secara suluk pun Allah maparinkeun. Jadi dimensi toriko anu diamalkeun di dieu di haplah mubarakah sareng di Cihawu insyaallah sareng sanesna itu berdasarkan hilqah dan berdasarkan musalsal sampai Rasulullah SAW secara syariat. Dalam syariat mudah-mudahan naik karena secara syariat fitorikot, mudah-mudahan naik syariat fil hakikot. Nah, itulah musalsal. Mudah-mudahan di antawisna jarang yang pakai manakiban yang minta izin dulu, dalam arti izin yang secara torikoh benar. Nah, jadi kadang-kadang izinnya ke mana wae reokna, dan ada juga yang reka-reka macam-macam di antawisna. Lamun zaman kapungkurmu nyungkeun widi ka Syekhul Mursyid Syekh Ahmad Sohibul Wafatajul Arifin radhiyallahu anhu. Nah, dina waktos mantenanya juju menang masihan ka percantenan ke beberapa wakil talqin beliau punten pribados ngajelaskeun kieu lain pedah pribados wakil talqin, tapi mau tidak mau kedah diceritakan dalam thariqah yang benar. Kadang-kadang orang yang merasa agak ragu, agak bingung, agak bimbang, gak mau mengarahkan kepada wakil di antaranya, karena itulah syahwat nafsu manusia yang datang dari diri mereka, min syahwatil khafiyah yang datang dari dirinya, sehingga kadang-kadang memfatwakan wakil talqin itu bukan wakil mursyid, wakil talqin. Nah, itu dengan bahasa-bahasa mereka yang tidak paham mengatakan itu, bahkan memperlihatkan pengingkaran rasa benar itu dalam thariqah begini, padahal sudah jelas dia itu ingkar, bukan ingkar kepada wakil, tapi ingkar kepada Syekhul Mursyid itu sendiri, supaya kuningan dihartokan. Maka sering dalam komen di apa, komen di WA ini tidak pakai kitab ngajinya, hanya asumsi aja. Kalau kita sadar bahwa ngaji dalam segala disiplin ilmu ada kitabnya. Kalau kita bahas thariqah, ya kitabnya kitab thariqah. Majmu'atul Rasail, Nailul Amani, itu kitab-kitab thariqah. Anwarul Qudsiyah, Fathur Rabbani, di sana dijelaskan begitu. Kasihan pangresa abah dikucah kecoh karena naon? Mungkin karena ya begitulah mereka ada banyak, bukan karena apa? Karena orientasinya makhluk yang kejarnya, orientasinya makhluk diri bebenah, sehingga lu penting harapan-harapan orang-orang yang begitu itu setiap yang ada dimanapun juga tidak mengarah ke wakil. Nah, ini kakak buka-bukaan. Tidak mengarah. Tapi kalau pinta substansi hukum dasarnya mana, nggak ada. Hanya asumsi saja, dan karena dia dalilnya dari mana itu.
Lepas kualitas dari ngabahas tentang Syekhul Kamil Mukamil, tapi yang silsilah berdasarkan yang datang dari Syekhul Mursyid, terus sampai Syekhul Mursyid sampai Rasulullah. Coba kita baca oleh kita setiap persejarah para nabi, pergantian para nabi. Waktu Nabiullah Musa alaihissalam di Israel, diikuti manusia yang iman, mengikuti dinul Islam yang dibawa dengan kenabian Nabi Musa alaihissalam untuk membuktikan kemahabenaran Allah, memberikan agama kepada Nabiullah Ibrahim Khalilullah. Bukan memperbarui. Nabi Musa bukan merubah ajaran yang dibawa Nabi Ibrahim, tapi justru Nabi Musa meluruskan apa yang diamalkan Nabiullah Ibrahim alaihi. Tapi dasar di dunia kudu rame wae, kudu loba wae. Anu lapna dipakipukeun ku masalah kadunyaan. Lahirlah, wafatlah Nabi Musa alaihissalam, maka pengikut Nabi Musa alaihissalam mesti akan mengikuti apa yang ada nanti utusan dari Allah. Lahirlah Nabiullah Isa alaihi salam. Maka di antara yang mereka hanya menggunakan asumsi dan kebencian dan kegengsian yang melekat dalam jiwanya, maka mereka enggak mau ikut Nabiullah Isa, bahkan merencanakan membunuh Nabi Isa alaihi. Dan akhirnya memang diusahakan Nabi Isa supaya meninggal, tapi Allah mengangkat Nabi Isa ke langit. Nabi Isa diikuti hawariyin, pengikut pecinta Nabi Isa alaihissalam, dan mereka adalah penolong Nabi Isa alaihissalam. Tatkala Nabi Isa diangkat ke langit, hawariyin tetap apa yang diamalkan Nabi Isa alaihissalam. Tapi begitu lama pengikut hawariyin sudah meninggal juga, terus pengikut yang benarnya juga ada. Lalu lahirlah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengikuti Nabi Muhammad enggak, mereka gengsi juga, enggak rela juga. Apalagi Nabi Muhammad lahir di Jazirah Arab, mereka di Israel. Nah, di sana terus aduh. Tapi pengikut Nabi Isa alaihissalam, para ulama-ulamanya, para pendetanya yang benar-benar ikut Nabi Isa alaihissalam, ikut juga kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal juga, maka lahirlah para sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan semuanya mendapatkan ridho Allah, mau dari kalangan muhajirin, mau di kalangan ansor, semuanya. Wassabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansor, semuanya itulah orang-orang yang pertama memeluk agama Allah di kalangan para sahabat, di antara umat-umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari golongan muhajirin dan ansor radhiyallahu anhum. Allah ridho pada mereka dan mereka ridho pada Allah. Lalu terjadi kepemimpinan, diawali dengan Abu Bakar Siddiq, Umar, Utsman, Ali. Terjadi gonjang ganjing. Itulah. Dan Nabi Muhammad bersabda, al ulama warasatul anbiya. Tatkala Anda ingin mengikuti Nabi Muhammad, ya ikuti aja warisan para anbiya, yaitu siapa? Para ulama ubillah, ulama ilmi. Mudah-mudahan kita berkumpul di tempat yang mulia ini sedang mengikuti sabda beliau. Amin. Karena semua thariqah rujukannya kepada Rasulullah, bukan asumsi diri pribadi. Itulah yang kita harapkan. Allah mudah-mudahan menyelamatkan dohir dan batin. Amin. Itu diantaranya.
banyak. Ini apa maksudnya? Dengan kata-kata seperti itu apa? Lalu diperdebatkan begini. Ya udah, kalau udah ingkar untuk dirinya. Karena berbicara kepada orang ingkar itu apa? Al-munkiru la yufidu walau tuliyat. Bagi orang yang ingkar tidak akan bermanfaat walaupun panjang-panjang bacaan dalil Quran hadis. Karena hatinya sudah busuk, udah ingkar, nggak mau mengikuti. Walaupun dibacakan Injil, dibacakan Quran, dibacakan Taurat, karena hati sudah ingkar, nggak mau. Nah, maka alhamdulillah, mudah-mudahan kita dengan memperingati diisrokan dan dimi'rajkannya Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi di tempat yang mulia ini, Allah mudah-mudahan terus menggabungkan kita bersama para kekasih Allah. Amin. Karena memang Allah firman sendiri dalam surah Al-Ma'arij ayat ketiga, minallahi dzil ma'arij, yang datang dari Allah yang memiliki tangga-tangga. Apa tangga? Titian. Sulamul muridin kalau istilah thariqah, yaitu tangga para murid. Terus tangga apa? Ini seakan-akan tidak mau ada istilah sanad. Ini seakan-akan tidak mau ada istilah silsilah. Padahal di dalamnya ada kepentingan-kepentingan. Mudah-mudahan kita tidak tertipu, amin, dengan bisikan-bisikan nafsu yang akan menghanyutkan kita, menjauhkan kita kepada jalan yang sebenar-benarnya jalan. Yang Allah telah jelaskan dalam Al-Quran, minallahi dzil ma'arij. Kalau dalam ilmu hadis, ilmu sanad, al-isnadu silahul mu'min. Ari sanad teh nyaeta pedangna jalmi-jalmi nu iman. Arek kumaha bisa berhujahna urang tanpa sanad. Rek kumaha bisa perangna orang mukmin jeung golongan anu rek karongrong ka urang nyaeta minal jinnati wan nas. Kalau kita tanpa referensi, kalau kita tanpa dasar, bicara tanpa dasar, bicara tanpa sanad, ngawur sakarep isun. Sehebat apapun berkilah bahasa, tapi sanadna kosong, Pak, ulah percaya. Berapa ribu hadis dulu oleh para perawi hadis itu, walaupun kata-katanya, tapi ini hadis maudhu, tapi ini hadis palsu, tapi ini hadis doi. Kenapa? Karena lemah, tidak ada sanad di antaranya. Bihaqi la ilaha illallah. Udah. Bapak diajar thariqah teras ngalangkungan sanad urang kenging ti Syekh Ahmad Sohibul Wafatajul, ti Syekh Abdullah Mubarak bin Nur, ti Syekh Tolhah Kalisapu Cirebon, ti Syekh Khotib Sambas, ti Syekh Samsudin, teras musalsal dugi ka samungkeun we taros we teu puguh sanadna, entong pa diajar thariqah mah teu puguh silsilahna. Nanti akan palsu, ada rekayasa di dalam. Maknya orang pada menuju Allah dat nu maha benar ku rekayasa. Leres Pak, rekayasa. Mual bisa napi ku rekayasa, ku jujur baru. Wa isolihin ila hadratil ilahiyah, akan sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Jantawi saya eta nu bahasa-bahasa nu gitu siksa. Bapak milih bupati aya wakilna, gubernur aya wakilna, leres Pak, aya wakilna. Lalu ku bapak wakil bupati kabupaten urang mah lain wakil bupati eta teh, jadi lieur kan, leres geus ku wakil bupati teh idma sadayana ge eta teh wakil bupati. Saking apa di dalamnya ada unsur ketidak mau mengaku. Masalah kamil, mukamil itu urusan Allah, Pak. Lain urusan makhluk. Lain urusan makhluk. Lalu didonkan, udah mendahului ingkar. Karena memang kehidupan manusia itulah adat yang sudah terjadi.
Maka Allah firmankan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan kepada umatnya. Karena apa Allah firmankan? Ayat mana? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizum ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur jeung satras. Yakin geus datang ka aranjeun. Laqad ja'akum geus datang ka anjeun min anfusikum ti diri aranjeun. Maka hese ngakuna tidak sabalan wae. Ari ngaran Muhammad teras cercaan, ledekan, gunjakan. Itulah tabiat-tabiat orang ingkar. Padahal pengikutan yang setia binuri imanihi, mengikuti dengan cahaya iman, bukan personalnya tapi keimanannya. Bisa saja seorang guru kalah ma'rifatnya sama murid, tapi karena takdim hidmah kepada syekhnya, karena milik Allah nurnya itu, pami suruh pangarasa maka pungkur so deh urang manikmati ek gomongna arek paralona cairna eta rasakeun ku urang tah kocoranana bihaqi la ilaha illallah. Mudah-mudahan salam penyangat bilih-bilih sok kana ini gonjang ganjing Pak. Tatkala pangarsa 11 tahun ngalangkung terus semakin gonjang ganjing. Kamana kudu bersandar, kamana cik gupruk yuk kadiu, cik gup yuk kadiu. Maka saling kelah, saling hujah. Padahal semuanya diantaranya mayoritas karena hujahnya tidak pakai landasan sanad, tidak pakai landasan ma'dunan dari syekhnya, tidak pakai landasan bagaimana kaifiyat judiyatil mutarikoh, maka karitunya dikhawatirkan dallun mudillun, sesat dan menyesatkan. La ilaha illallah. Dan gak berani dia mengatakan. Maka mudah-mudahan dengan adanya di TKN Suryalaya ada istilah LDTKN, GMPS, para wakil, para mubalik, mudah-mudahan semuanya bersinergi. Amin. Menyatu, bersinergi. Karena berartinya lidi yang kita pakai itu, kalau lidi satu mudah patah, betul. Coba kalau lidi bergabung semuanya menjadi pembuang sampah, betul. Tapi lidi kalau semuanya terpencar berpisah, ya jadi sampah. Paham? Jadi bukan lidi pembuang sampah, jadi menjadi sampah-sampah. Dakwah tidak rujukannya kepada Quran, tidak rujukannya kepada hadis, akan membuahkan perpecahan. Dan sudah membuahkan perpecahan, dakwah apapun karena perpecahan, maka itulah sampah-sampah yang berdakwah. Mudah-mudahan dipelihara Allah. Amin. La ilaha illallah. Memang sulit, nyarios bingung, nyarios serba kaku, salah. Coba cik ahli hadis, kadiekeun hadis suruh Az-Zuhri, coba bawa hadis ke sini tanpa sanad. Tanpa sanad. Maka kata guru Syekh Zuhri, kamu akan membawa hadis tanpa sanad, berarti kamu akan naik ke atap rumah tanpa tangga. Nggak bisa, saya nggak nerima, kata guru hadis. Nah, Zuhri, mudah-mudahan Allah maparingkeun ka urang sadayana kakiatan, kaberkahan, kasalamatan. Dikitu aya mulai ulah tak peletuk gitu, ulah tak peletuk gitu. Kalau bingung jempek bae daripada salah ngahukum. Anda cinta kepada Syekhul Mursyid, kenapa jadi Anda membenci pilihan Syekhul Mursyid? Tekaharti komo lamun cala Laila jeung Majnun mah Pak. Laila Majnun mah saking cintana Majnun ka Laila mah tak disebut Majnun. Saking cintana eta Majnun ka Laila, apa yang datang dari kampung Laila mesti dia terima. Walaupun orang lain minggir. Karena ini datangnya dari kampung Laila. Bahkan datang anjing kudis kurap, orang lain nggak mau. Tapi Majnun cepat
ditangkap, dicium dan sebagainya. Kenapa? Karena hatinya musyahadah. Gitu loh bahasa tauhid mah, tembus teras malatas di mana ieu datangna? Datangna di kampung lain lah. Orang yang silsilahnya terus dinikmati oleh orang, ada nurnya di sana. Tidak direka lagi dengan ambisi nafsu. Silahkan Anda sebagai apapun. Karena kemuliaan masing-masing ada dari Allah. Mudah-mudahan salah seorang murid dari Habib Umar, namanya Syekh Ali, Allah menginkisapkan kepada Habib Umar, dia ditemui Nabiullah Khidir alaihi salam. Kata Habib Umar, ayo murid-muridku semua, mari ke depan. Di sana ada Habibullah, ada kekasih Allah, ada yaitulah Nabi Khidir alaihi salam. Semuanya berangkat, tapi satu yang namanya Syekh Ali enggak berangkat. Lalu udah pulang semuanya, Habib Umar menanya, hei Ali, Sayyidina Ali ya, Ali dia Syekh Ali, hei Ali, kenapa kamu tidak ikut? Kenapa kamu tidak ikut menemui beliau? Kan beliau Nabi Allah, Nabi Khidir alaihissalam. Aku tidak berurusan dengan beliau. Apa yang urusan beliau itu datang ke sini kan untuk menemui guruku. Kan rahasia beliau itu ada di rahasia guruku. Dan guruku yang mendapatkan nikmatnya segala makrifat yang beliau berikan. Sedangkan aku menemui kepada Allah melalui guru. Jadi bagiku tetap udah aja ikut guru aja. Itu udah pecinta sejati, Pak. Jadi kalau embel-embel tidak terjebak. Bukan berarti dia tidak cinta Nabi Khidir. Karena memang pembendaharaan Nabi Khidir ada di gurunya. Lalu karena husnudon billah, setelah itu dia maka wafatlah Habib Umar, dan dia min auliyaillah, wali Allah dia. Itu benar kalau istilah perspektif thariqah. Kalau istilah perspektif mutaba'ah. Nah, mudah-mudahan urang cinta ka Rasulullah mata ngayakeun ira jaban leres Pak. Urang cinta ka Syekh Sultan Aulia, urang cinta ka Syekh Ahmad Sohibullah Fatajul Arifin. Amin. Kalau cinta kepada beliau, kenapa mutar-mutar itu mutar-mutar? Berarti pembohong, bukan mencintai beliau, merusak beliau. Nah, ada merusak beliau. Naon sababna? Mengaku itu. Sebenarnya para wakil talqin itu bukan wali mursyid ini. Tidak naon kitabna yang nempok. Memang benar wakil talqin bukan wakil mursyid di bidang bab paro'in, hak waris, di bidang misalnya nusanesa perkebunan. Wakil talqin itu adalah yang hanya waktu dititipkan waktu talqin itu. Mana orang yang dibimbing itu dalam menemui Allah itu pikul liahyani. Dalam setiap gerak dan diam dia itu harus berdasarkan bimbingan dari Allah dan Rasulnya. Betul Pak? Apakah Bapak setelah ditalkin lalu Bapak berdagang harus benar dagang? Harus terus ingat Allah? Ya harus terus. Dimanapun jadi pikul liahyan. Jadi orang menganalogikan dengan apa? Padahal tujuannya itu busuk. Di antaranya kita. Kenapa? Ya pertama merasa ilmunya ada ataupun apa, tapi itu disalahgunakan. Nggak mau. Dulu zaman Syekh Sultan Aulia siapa? Ya si gengsi ikut Syekh Sultan Aulia, tapi hari takennya jadi pecat kawalianan ku Allah. Saha? Dina manakib aya di Aspahan, leres orang di Aspahan. Kayak heula di kudu milu ka Syabul Qadir mah. Nah, karena ada apa? Ya ada kekuatan dalam dirinya, power kesombongan. Enggak mau. Alki ditulah saha karuhunan nu kitu teh aya nu di surga baheula. Da apal Nabi Adam diciptakeunana mah ku Allah. Allah ada Nabi Adam tuluy Allah
ngamuliakeun Nabi Adam sehingga marentah ke malaikat kudu sujud. Malaikat mungkus puluhan ribu tahun ari di jero malaikat teh naon teh naon ari dina kempelan malaikat aya Ajajil anu geus dijadikeun pimpinan malaikat mungeun Pak bihaqqi la ilaha illallah eta pentingnya. Mudah-mudahan Allah ngabarokahkeun nyalametkeun para mubaligh-mubaligho asatidah amin. Keluarga besar Pondok Pesantren Suryalaya, para wakil sadayana mudah-mudahan ku Allah dihijikeun sakumaha kasauran mantenan nyanak tina Al-Qur'an wa'tasimu bihablillahi jami'an. Kitu kan diamanahkeun ku anjeunna. Lamun aya kacap wa'tasimu bihablillahi jami'a, lamun aranjeun pasilang pendapat parebut hujjah fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ilallahi wa rasulih. Di mana aya perbedaan pendapat cik ieu kieu balik ka Allah ngarah salamet amin, balik ka Rasul Allah amin. Da sakabeh thariqah ke ti Rasul Allah moal aya hiji thariqah henteu nyambung ka Rasul Allah. At-turuq kulluha masdudatun, sakabeh thariqah tertutup teu bener illa maniktapa asyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kecuali thariqah yang benar mengikuti Rasulullah. Tidak ada wali memiliki agama, tidak ada seorang mursyid yang memiliki independen agama khusus. Mesti sang wali mursyid ataupun sang para wali Allah yang lain, maka sampai kepada derajat kewalian yang sempurna itu adalah saking sempurna mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi. Itu logikanya. Mudah-mudahan. Maka kenapa alergi dengan thariqah? Ya, kenapa begini? Ya mungkin karena merasa segala-galanya. Mudah-mudahan salamet urang sadayana amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Maka minallahi dil ma'arij, nu dongkap ti Allah anu kagungan pirang-pirang tangga. Aja tah eta teh silsilah lamun surang thariqah mah ma'arij. Di zaman Syekh Abdullah Mubarak Syekhul Mursyid mantena, di zaman Syekh Ahmad Sohibul Wafatajul Arifin Syekhul Mursyid fi Thariqatil Qadiriyah wa Naksabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya anjeuna, bahkan kamursidan anjeuna sehingga diangken ku Syekh Alwi Al-Maliki anu aya di Madinah, anu salah sawios pengamal sajiliyah surman tena kumaha jasadna di Indonesia, jasadna di Tasikmalaya, tapi ruhna tahtal arsy. Padahal tetepang anjeunna. Biar Allah yang akan memperkenalkan masing-masing kepada Allah dan kepada makhluknya. Ari bapak dikir ka Allah nusanya na tenang, teu kudu propaganda. Tatkala bapak hanyut dalam lautan ikhlas, lautan wahdah, dikir bapak di tingkat lahutiyah, tuluy turun ke jabarutiyah, tuluy turun. Eta dina awal penciptaan, tuluy hayang balik deui ka ditu di alam nasut, bapak ayeuna di alam dunia, tuluy hayang uih deui ka malakutiyah anu ngabungkus di lautan malakutiyah, tuluy bapak hoyong uih deui ka jabarutiyah, hoyong dugi ka lahutiyah deui. Arruju ila watonil asli, hoyong uih deui ka kampung asal. Saha anu gaduhna? Bahasa kampung asal teh fi dairatil lisan wal akli. Hakikatna mah uih deui ka nu gaduh sagala perkara hadirat Allah. Ku kalimah naon? La ilaha illallah. Kadinya uih sadayana kadinya. Tatkala bapak dikir tuluy ikhlas khaliso min nafsihi, tuluy dina detik ieu, mudah-mudahan sadayana amin. Allah nampi dikir bapak
tatkala Allah nampi dikir bapak, tatkala Allah nampi dikir ibu, harita keneh Allah ngumumkeun pertama dugikeun ka malaikat Jibril, hei Jibril, umumkeun ka ahli langit kabeh, malaikat langit kabeh, kaula cinta ka hamba kaula anu aya di Ciakar. Amin. Amin. Sabab eta kabayanana yuhibbu, nah carinta ka Allah, maka kaula ge yuhibbuhum, cinta ka maranihanana, wa yuhibbunahu, maranihanana ge cinta ka kaula. Sok umumkeun ku anjeun Jibril cinta kaula ka maranihanana. Akhirna malaikat kengi pengumuman ti malaikat Jibril, yen Fulan bin Fulan, Fulanah bin Fulanah binti Fulanah sadayana kengi kacintaan Allah. Tos ngangken malaikat mah mudah-mudahan amin. Udikir bapak. Tuluy ka dituna malaikat-malaikat Allah ngumumkeun ka ahli bumi. Nu aya di bumi ya termasuk malaikat nu aya di bumi. Termasuk makhluk nu aya di lautan. Bahwa Fulan bin Fulan dicintai Allah. Bahwa nu aya di Manunjaya, nu aya di Ciakar kenging kacintaan ti Allah, eta lauk geus ngartieun, eta lauk geus pahameun. Nah ari jelema kutak ati keluar leor bingung hese kitu salah kieu salah, salilana dasar manusia. Ari manusia kitu kan watakna nya Pak, kurang-kurang geus di kampung yang ka kota, geus di kota yang ka kampung, gitunya tuluy bolak-balik. Dinu tiiseun yang ka nu rame, tinu rame asa teu betah ieu teh karasana. Bari weungki hayang ka nu tiiseun tuluy salilana kitu. Salilana encan kawin hayang kawin, geus kawin geuning riweuh kawin. Geus kawin oge yang boga budak, geus boga budak oge geuning capek boga budak teh. Tuluy eka gugu kitu, seni hirup kitu, pek wae kawin mah. Pek wae rek boga budak mah. Pek wae ngan susah jeung bungahna nikmati pake jalan menuju Allah. Eta lah buat eta bakal abadi anjeun. Amin. Da bingung kan urang teh mikiran hayang boga budak jajan yang budak teh leres. Tapi bingungna eta anjeun bari dikir, bingungna eta anjeun bari eling ka Allah. Lain eta dikir teu diabadikeun, justru rek nyarandekeun bingung kana dikir, tuluy dikir nu gaduhna al-madkur nu didikiran ku Bapa anu bakal munteun Bapa ripuh jeung senangna, bungah jeung susahna dijadikeun abadi kumerem madep ka Allah. Amin. Amin. Eta jang bakal ke anjeun. Mudah-mudahan bihaqqi la ilaha illallah. Eta paling mudah-mudahan di cariosan ibadah saya ulah di daerah mah da loba pro ieu diajar dikit. Lain-lain positif lamun ngobrolkeun kieu teh. Oh, geuning ge diadukeun deui kana pihak ieu. Diadukeun deui kana upaya nu ngadenge. Jadi golongan munafik omong diajar torikot. Lamun aya sesuatu fatwa mi hati pihak ieu ger di ditu di. Komo geus ngutek kana WA mah entong resep eta teh ukuran budak SMA. Nu ngagugu nafsu nu kitu. Terus komen kieu tuh la ilaha illallah. Lamun arek mah pasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bihaqqi la ilaha illallah. Da diajar dikir teh kedah dibimbing Pak. Abi sami sadayana urang cili bimbing mudah-mudahan amin. Saling bimbing bukan saling ponis. Saling ponis manusia yang sampurna mana manusia. Ek monis ku nafsuna. Saha nu cik nafsuna manusia nu sampurna saha? Moal aya. Rek ku akal bapak, ku akal abi, ku akal ibu, logika urang anu dibarengan ku nafsu, arek mikirkeun kamuliaan saha Kangjeng Nabi. Mikirkan para ambiya, lamun rek ku akal anu poho ka Allah kabeh ge wong sampurna. Kartos hayang sampurna cik urang mah tatkala eta jelema teh terus diwewel bere. Tatkala pamerena eueul mah ngocomeng deui wae da. Kartos apa ngadinya nu sampurna teh? La ilaha illallah. Ari sampurna teh Bapak keur bingung keur bungah
rek ludeng nyaritakeun, rek teu ludeng nyaritakeun, tapi hate teu lepot ngabalieur ti Allah. Amin. Maka dina Isra Mi'raj mah mazaqal basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Naon eta teh mazaqal basaru wa ma tagha? Ngaliwat teu bisa, ngabalieur teu bisa. Lamun cikolot mah diciduhan lamokot di baledog kaliwat. Atuh rek ka mana panempo hate teh da moal bisa ngaliwatan ti Allah nu gaduhna sagala-gala. Leres Pak? Kan Allah mamuhitun meliputi segala perkara. Terkala abus dina ruh urang, jiwa urang, hateku merem ka Allah, mana atuh nu lain Allah? Maaf ya bahasa hakikat ya. Ger deui ku Bapak ditafsiran syariat, mawa kitab ieu segala rupa Sanusi, bayan naon? Kitab Sanusi tuluy Johar Tauhid dibawa pedah nyebutkeun mana kabeh oge dalilna nyamnya mana atuh ieu kabeh ge ada mun mahdun hakikatna mah eueuh bolongkotan eueuh naon atuh da kan kabeh anyaran ieu mah aridi leres Pak aridi kabeh ge nu aya ieu mah wujudna ge ariyah kan injeuman anu nu gaduhna saha injeum teh leres Allah la ilaha illallah tadinya bageur so kunaon akang make ngajelaskeun kitu siga nu ngaheup ngahuapan naudzubillahi min dzalik. Kanjeng Nabi pami bade nyarioskeun sesuatu la fahro caris maksad nyombongkeun diri. Anak teh saidu wal hadi adan. Sur Kanjeng Nabi ari kaula teh nyaeta pemimpin budak Adam yaumul kiamah di poe kiamat. Arek umat Nabi Nuh, rek umat Nabi Musa, rek umat Nabi Isa, rek umat Nabi Su'eb, rek umat Nabi Yunus, kabeh kaula nu mimpinna waktu di hartana. Matak Bapak kagungan Nabi Muhammad ayeuna nuju diemutkeun ku Bapak bahwa Kanjeng Nabi Muhammad dipasihan mukjizat terbesar nomor 2 setelah Al-Qur'an diisrokan dan dimi'rajkannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh luar biasa nya muhun dan Nabi Musa teh hoyongeun jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Padahal Nabi Musa teh tos ulul azmi, tos rasul Allah, tos nabi Allah. Dina hartos saking tawadona para nabi eta teh Bapak ulah pede kira-kira urang Nabi Musa yang ngikut asal Gusti Nabi Musa lain kan. Akhlak yang baik itu kudu dibalas dengan baik. Kan sok loba wahai al-mukarramah ka dieu palih dieu ieu teh Bapak tah wahai Bapak doktor wahai Bapak profesor waktu tergantung lamun jelema nu dihormat dikitukeunana kapancing karena diligira hormat tos dihatakeun sajana unahan tuh aing mah diaku ku kiai anu wajengan anu terus teh kalah jadi poho eta teh ngahargaan jeung GR maneh hartos. Nah, jadi hal jazaul ihsan ilal ihsan kuduna kitu. Tidak ada pembalasan kebaikan kecuali kebaikan. Lain supaya umum dug. Lamun urang dipuji sebagai al-mukarram wal muhtaram dimanapun, lain kudu boga perasaan leuwih ti batur lain. Da urang teh hamba. Bahkan itu nu muji teh hakikatna diri urang paratkeun ka Allah nu boga puji. Ulah kalah nebek petren karena pujian. Maka banyak yang terjerembab karena haus pujian. Maka teu aya deui ladongna lobakeun dikir. Amin. Eueuh we dikir gumede. Ngaku mulia al-mukarram wal muhtaram ari kakuan naon bedana jeung Firaun. Naudzubillahi min nya kan Firaun hayang jadi pangeran mah leres. Tapi sifat Firaun sok aya di diri urang ge geuningan. Rasa boga ieu, rasa boga ilmu, rasa boga kuat, rasa boga mata kekenor. Kunaon eta sok kekenor ka ditu ka dieu? Lamun dina torikoh rek datang ti wakil, datang ti mubalik ya kenor. Eta teh biasana lamun dina doma mah nu anyar tanukna keluar. Jadi ateul itu diadu. Kartos ateul hayangna teh gesekan we terus. La ilaha illallah. Biasana nu komen tanpa akhlak. Lamun WA mah gitu. Di komen nu ajengan ieu komen aya ajengan ieu komenna teh lain nu sae ngadoakeun ditengkar kasalahan leres Pak kasalahan tah eta
teu aya saya mah dina thariqah teh lain kitu. Matak dalam thariqah mah dahulukan akhlak di atas ilmu. Ilmu peryogi tapi sok akhlak heula alusna mah. Matak nu Syekh Sultan mah hoyong berhasil dakwah bere heula. Lain bere dina hati rek nyocok maksudna. Mere di dinya teh buktikeun heula akhlak anjeun. Balabahna buktikeun heula anak anjeun. Datang we ngadawahan kieu tapi matak bingung kalah puyeungeun Pak. Tapi ku akhlak sakumaha Syekh Sultan paparin heula. Sapertos akhlak Syekh Abdullah Mubarak. Kudu nyaah, kudu bager. Laras? Nah, Syekh Abdullah Mubarak kudu asih ka jalma nu mika ngewa ka. Kan urang hese kabina-bina tong boro-boro nu mika ngewa urang batur teu ngewa ge di teangan. Laras, sangkan supaya eta da keukeuh, da urang mah hayang munculna teh ku cara ngarikeun heula batur. Bihaqqi la ilaha Muhammadur Rasulullah kadinya mudah-mudahan berhasil sadayana amin. Akang kitu rajaban ke heula urang kana akhlak heula we. Akhlak darajaban teh akhlak intina mah. Matak dugi ka Sidratul Muntaha ge. Rasulullah teh karena naon ditingkatkeun, ditasbirkeun, ditingkatkeun kasobaranana, ditarqiyahkeun, ditingkatkeun keimanan, keislaman. Teras sabab Rasulullah ditingkatkeun teh naon? Sabab tugas Rasulullah ila yaumil qiyamah. Kanabian Kanjeng Nabi Muhammad tidak akan diganti lagi sampai akhir kiamat. Maka diisrokeun, maka dimi'rajkeun, ditaklimkeun. Apa yang Allah berikan kepada Nabi Adam, Allah kasihkan kepada Habibana wa Nabiyana Muhammad. Karena beliau adalah berat tantangannya. Zaman baheula mah can aya listrik, zaman Nabi Nuh mah. Tapi zaman umat Nabi Muhammad ieu kota geum kilatna, laras. Zaman Nabi-Nabi nu sanes mah teh can aya mobil, Pak. Zaman umat Nabi Muhammad mah ayeuna bukan mobil lagi, pesawat segala rupa aya. Nya ieu teh zaman saha? Nya zaman umat Nabi Muhammad ieu teh, Pak. Nabi teh Nabi Muhammad, leres. Ngan ila yaumil qiyamah. Maka terjadi gonjangan-gonjing. La ilaha illallah. Awas, thariqah bukan partai. Thariqah adalah jalan menuju Allah. Jadi entong idola ini bade ngidolakeun ka abe. Mah eta mah hak bapak. Bapak seneng ka pajengan ieu, bapak seneng ka ajengan ieu, eta mah hak bapak sareng ibu. Tapi lamun bapak seneng ka A ataupun seneng ka B ataupun seneng ka C ulah ngawonkeun nu D. Itulah kemuliaan. Lamun bapak seneng ka A tapi ngagorengkeun nu D. Tuluy. Ah eta mah lain thariqah nu kitu. Na'udzubillahi min bihaqqi la ilaha illallah. Kadinya bageur sok kaditra al isnadu silahul mukmini arisana teh nyaeta pedang jalmi anu iman ka Gusti. Lamun hadis ari na thariqah silsilah tuluy. Lamun curah ahli thariqah mah tatkala eta jalma ditanyakeun teu nepi weh heula mah saha ari salirati saha nampi thariqah teh. Oh abi mah teu wanian Pak nu gengsian padahal apal. Anu ti anu dikreka dibohong, ada kebohongan dalam jiwana karena takut gengsi dengan murid yang lainnya. Itulah fatal orang. Nah, misalnya bapak nampi ti pasandisi, misal, lalu di bapak ti oh ti abah, tak bohong gitu tadi. Kartos ti pasandisi hakikat dohirna bapak ditalkin, ngan nyamung ku pasandisi ge da kapangresakeun. Laras bade paharto kan ku sabab pasandisi aya keneh atana piti Pak Wapi atana piti saha. Ngasa gengsi. Padahal pada waktu apalun ti anu ngarang kumaha pangresa abah ke tahun 2005 tos teu nalkin Pak. Bapak talkin tahun sabaraha katalar bapak tahun 2006 2007.
Tapi bapak ngaku ti pangresa ya bohong kami nabihina. Bohong ke. Ngan ari nurna mah sadayana ge ti anjeunna kartos. Bohong. Ngan urang teh ulah disebut bohong maneh mah keuna antep dak tinggal lantur we antep. Entong ada teh bijaksana kan. Dah kowe jadina ieu jadi oh tadi tu kadi tra nyarioskeun tentang pangresa kieu di mana ngobrol jeung pangresa salira masa udan iraha ngobrolna tahun sabaraha pangresa masih komunikasi itu dalam 2004 sampai ke 2001 masih biasa sekali kan komunikasi. Nah gitu tak tos mangga eta lah. Nah, maka pangresa nyanak ngahaturkeun ka para wakil sok teraskeun ngan para wakil oke mudah-mudahan dipasihan kalebaran mana sareng teras para wakil teh kumaha para wakil teh tatkala tos nakil teh bapak tatkala para wakil tos nakil talkin atas tugas di pangresa abah tos nakil dina muraqabah mantenanana robitoh mantenanana auda tuka nafsi wa jauhi wa ashabi wa aqrabi wa ikhwan wa akhwat teras di muraqabah nitipkeun abdi diri abdi teman abdi ikhwan ahwat abdi sadayana dulur abdi ibu rama abdi anu parantos ngiring talkin ngalangkungan widi ti salira mangga nyangakeun Hadratul Mukarram wal Muhtaram Sayyiduna Mursyiduna mi yaumi hada ila yaumil qiyamah biqauli la ilaha illallah. Gitu. Nyangakeun mangga pangresa apa? Mudah-mudahan abdi bojo abdi, keluarga abdi, ikhwan ahwat abdi sadayana kalayan wasilah piwarangan pangresa nyangakeun. Mudah-mudahan abdi sadayana ulah lepas tikawit dinten ieu abdi nalkin tikawit dinten ieu abdi ditalkin ku pangresa tikawit dinten ieu abdi dipiwarang nalkin kasadayana ikhwan ahwat anu ngalangkungan ditalkin nyangakeun mudah-mudahan abdi sadayana teu lesot tina kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eta apa aya porsi khusus manya dikudu didongengkeun kabehanana di dinya aya dakwatul hal, aya dakwatul akwal, aya dakwatul sir pak. Dakwatul sir mah nyalaran lagi rahasia. Ari ieu pak, hoyong uning ieu buku seueur rahasia. Dibuka ku bapak masih kena lemak, ieu teh acan rahasia. Lamun masih kena loba tulisan acan rahasia. Lamun geus nempo bapak buku anu eueuh tulisan, aya rahasia di dinya bener rahasia. Kartos. La ilaha illallah. Aya kitab dugul, wah hese kitab dugul oge macana leres pak. Tapi nu di Al-Azhar alhamdulillah kan kudu pungguh i'robna akhirna leres pak. Aya bagian i'robna bagian anu nasrifna rupirutek tapi anu leuwih dugul eueuh aksara jeung eueuh suara kudu boga eta oge. Naon nu leuwih dugul? Bisa ieu kitab dugulna kabeh wah dibaca kabeh ieu kitab si dugul ditempo aya geuning ari pak ba nama aya can dugul kitu mah laras encan masih keneh jabring nu dugul nyaan mah eueuh soaraan eueuh aksaraan laras nah sa eta sok ucapkeun kunaon aya tugasna aya hatena dina qalbun eta mah kana aksaraan laras na qalbun bapak dikir naon dikirho eta mah wala sautin wala harbi eueuh soraan eueuh aksaraan tah dan nu gaduh lagi itu wala sautin wala harbinya bakal mati dugi kadinya balik lagi eta mah amin ka dat anu kieu muhbi nafsihi dat anu jumendang kalayan datna mata kunjuk versi lain Allah disipatan calik di aras atau di langit seperti diukna urang manusia eta mah kaum mujasimah anu nyepertikeun Allah jeung makhluk atau musyabbihah ari bapak nu di Al-Azhar Thariqah dina naon akidahna sunnah wal jamaah bihaqqi la ilaha illallah
Ari bapak lamun tos ngimpen sareng Rasulullah bapak kedah berguru teu sok naros bapak tos ngimpen sareng Syekh Sultan ngimpen sareng Rasulullah kabeh itu nah bapak wajib berguru teu wajib pak bapak misalnya abdi tepang sareng Rasulullah dugi kakeun 3 kali berturut-turut dipasihan wasiatan ku Rasulullah wajib berguru wajib margi ayat Allah pidauh Rasulullah mual bohong mual berubah Syekh Syarif Hidayatullah Cirebon dibuka hijab inkisab dugi katepang sareng Rasulullah yakdotan wah musahafatan dina makom sadar san papayun-payun karena hebatna anugerah Allah nu diaturkeun ka Syekh Syarif Hidayatullah Cirebon kumaha pidauh Rasulullah cucu kaula lamun anjeun geus turun ke alam mulki ke alam kemanusiaan biasa seperti umum wayahna anjeun kudu neangan guru keur nganterkeun ka Allah jeung kaula itu Rasulullah itu kan uswatun hasanah kartos Pak dongkap ke alam mulki anjeunana tos ti Mesir teras uih ka Indonesia wah menjadi lalaki langit lalanang jagat weruh sadurung winoro mah geus puduh permana tinggal mah ieu mah tajalli kalamullah ditajallikeun ku Allah anu rek dibobodo ku raja anu nguji ka anjeunna rek dibobodo bahwa eta naon di putri kaula aya naon dina putri kaula teh eta teh geuning ngadal anu seperti anu keur naon anu keur naon eta teh ngidam teh anu keur nya cik teang ka dieu bawa teang ku ajunan raja atas perintah raja Cina begitu ditingali ku sacaripana ditulung uningaeun eta bokor tapi lain nu eta mah masih perbana tinggal Syarif Hidayatullah ngawaler ka eta raja paduka kangjeng raja laras itu putri salira eta dilebetna bayi dan tidak lama akan lahiran bingung kan raja dibobodoki tapi bener ieu bodoh bohong omong lalaki langit lanang jaya jagat ti Jawa Dewi Pak lamun cikurang ayeuna mah di Indonesia tapi geuning bohong padahal Bogor teh goyak ya kan teu nyaho melenungna teu eureun-eureun jeung tetep ieu kunaon dikitukeun kan bingung raja akhirna serah bongkokan teu aya deui mah di atas kabeh ilmuna paduka raja nepi ka kieu mah serah bongkokan ka ditu anggur mah akhirna nah eta teh Pak hujjah dalam ilmu agama Allah lamun dijawab ku wali Allah geus tuntas capek ngadu dalil mah ku wali Allah mah entos heuh budak padahal apaleun eta bokor leres kan jadi budak pangeran kuningan akhirna wallahu a'lam itulah pidauh hadis qudsi mah abdi a'tin hei hamba kaula taatilah kaula saur Allah aj'aluka bisifati rabbaniyan biqudrati syad bisifati rabbaniyan kaula rek ngajadikeun anjeun lamun anjeun taat ka kaula ku sifat anjeunana biqudrati ku kawasa kaula tapi ajal rabbaniyan sifat ketuhanan lain berarti sifat Allah di makhluk dina harti makhluk boga sifat seperti Allah sanes tajalli saking maha hebatna Allah maha ayana Allah ku jalmi anu kumereb ka Allah na leres ikhlas maka sifat Allah dilalajokeun anu akhirna leres eta jalmi leres nuju kakanungan akhirna lahirlah dah hasilna akhirna mah ku eta raja Cina teh wayahna kudu ditikahkeun mal ain wanturun sadayana nikah iwati wayahna tikah ku salira atuh akhirna mah raja Syarif Hidayatullah teh jadi nikah ka putri raja nah eta mah cara-cara Allah bahwa kedudukan wali Allah di atas mata orang wali Allah itu siasatal muluk jadi politiknya para raja itu
wali-wali Allah yang kamu. Lalu hikmatal hukama, hikmah para hukama, ahli ibadah, ahli. Terus ilmal ulama, ilmuna para ulama aya di dinya kabehanana da keur ngabuktikeun kemahabenaran la ilaha illallah. Tos salah kadinya balik lahir di alam mulki sesari Hidatullah sabada ngaos kitab usul kalam sehingga anjeuna sami kenging widi ti Allah tepang sareng Rasulullah. Lamun tos nyebatkeun tepang sareng Rasulullah, semua nabi yang 124.000 diizinkan menemui. Wali Allah itu sadayana tepang Pak sareng nabi-nabi anu 124.000. Tos kitu tetep ku Rasulullah diamanahan anjeun di mana geus kalamulki kudu boga guru. Kan udah gelupan sempurna Rasulullah kan. Leres. Tapi Rasulullah memerintahkan, maka bergurulah Syekh Syarif Hidatullah setelah turun ke muka bumi kepada Syekh Nurjati Gunung Sembung, wali Allah. Siksa berguru terus kadinya. Untuk cukup kuring geus papangih Rasulullah. Mal teh gitu. Justru leuwih tawado jalmi nu tepang Rasulullah, lain kalah sombong. Bihaqi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka kembali kan tadi abdi salid. Jadi kalau Anda memiliki dalil-dalil yang sifatnya akan pengingkaran ataupun pendukungan, lebih baik wasawirhum fil amri patawakkal ala Allah fa idza ajamta patawakkal Allah. Bermusyawarahlah dalam segala urusan. Ulah lobati asumsi. Lamun Anda mengatakan ini bukan ini, coba argumennya mana gitu. Dasar Quran mana? Tuluy hadisna mana? Geus hadis mana? Kaul ulamana wa qalu wa ajma'u gitu kan. Lamun dina Anwarul Qudsiyah wa ajma'u sepakat kabeh para ulama sufi, wa ajma'u parantos sepakat kabeh ulama toriko. Ari ieu mengataskan nama toriko tapi menentang rel hiruk pikuk dina ajaran toriko. Awas hati-hati Pak, hati-hati. Dan itu mirang hati-hati tapi supaya jauh tinu dipastihan pastian ku pangrasa urang ge kedah hati-hati. Lebih baik. Seakan-akan orang seperti itu tidak mengarahkan supaya ada bimbingan para wakil. Gitu. Entah saya manehanana di mana-mana gitu. Di mana-mana gitu. Bahkan lamun bapak hoyong tiasa lurus dina masalah toriko, tina tabaruk kana suluk, maka itulah lempang anu menuju hadirat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan abi bapak sadayana keingkat salametan. Amin. Sadayana dina hartos eta. Ieu teh ieu mah datangna ti dalem. Lain ati luar mah teu naonna ngaranna ge nu projek nu kontra mah. Lamun ti dalem mah udah ngecuk ke mana-mana. Sok lengkap ka hareupeun urang biasa we di belakang lain. Aya Pak, ngan ulah. Lah zaman Nabi Isa wae aya kan. Nabi Isa naon karena ya nu titip pesan kan biasa supaya kumaha. Siapa yang dijadikan tumbal karena munafik kan Nabi Isa? Siapa? Yudas kan. Anu munafik kan Nabi Musa? Aya. Anu mana munafik kan Rasulullah? Aya setiap zaman aya. Moal ieu mah pangsiun moal tapi ka poe kiamah ge aya. Da setan teu pangsiun ti tangga godana. Jeung setan teu pangsiun ngagoda manusia ulah dikir. Maka lamun urang pangsiun geuwat ngarinya aing teh kalah milu kana pangsiun. Laras. Nah, ulah pangsiun dikir mudah-mudahan. Sabab ku dikir urang insyaallah dipasihan permana tinggal ku Allah. Apal ieu teh rayuan setan. Apal ieu teh cara setan. Bisa wae setan mulki mah ngalarang dikir tapi geus malaku. Ngadukung saya bapak dikir eta padahal manehna mah tara. Kartos wala dzikrullahi akbar. Aqulu qauli hada astaghfirullah li wa lakum. Dibaca unggal Jumat leres ayatnya.
diakhiri wala dzikrullahi akbar. Tuluy ari masyarakat nu leutik nu dianggap podo ku manehanana ilaha hadratin Nabi Mustafa Muhammadin la tuluy istighfar. Ari nu tadi nitah wala dzikrullahi akbar eka mana eta dibarengan ku hate teu nyebut wala dzikrullahi akbar. Eta teh nitah ka batur atawa keur maca ukulut bah. Kartos. Kan wala dzikrullahi akbar teh bener-bener eling ka Allah teh agung. Ari agung mah cicing heula cecak kedeung. La ilaha illallah. Ari sakali dua kali percaya mungkin repot. Leuwih ti 3 kali mah arodo, Pak. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan donka. Ngan lain jang batur ieu mah jang natianan diri urang, ari batur mah leuwih alus kartos. Bisi katutuluyan kalau ngagorengkeun batur. Leres. Ieu teh jang urang ngelingan la ilaha lamun urang osok khutbah kitu tuluy batur dikir ari urang kalah da loba-loba lamun di daerah abdi alasanana masih leuheung teu langsung lumpat alasanana ku alus wae ari alasanana mah sunah tapi rek ngaliwat jajaran eta keur dalikir keneh hayu we cik urang ngamilu we dikir ge da aku. Tapi ku teri da salatna ge da eta mah keur diplomat rek ngaliwat ka ditu neangan kosong salat sunat heula kitu. Ari kudu apal-apal mah la ilaha illallah. Ulah mudah-mudahan ku Allah dihaturkeun kakiatan urang salat berjamaah amin. Nah, tuluy kakiatan dikir amin. Eta dikir pangberat-beratna dikir. Berat dikir teh Pak. Kajian geus ngagoler ilmu bayan mantek segala geus apal keukeuh eta hayang ngahina kalau dikir nya naon dosana la ilaha illallah. Mudah-mudahan disalametkeun amin keukeuh lin bagian urang keukeuh bagian wali eta mah nya alhamdulillah di bagian wali mah amin. Ari bagian wali berarti nu mengikuti nabi ulah gagabah lamun bapak hayang diajar toriko mah kudu geus apal 14 pan. Ari ieu teh diajar sapina-sapina acan tapi dibere nya maha bageur Allah mah. Leres. Lamun rek nanya ka jelema nu teu dikir nya heuh dipake ngabengbeuratan ilmuna teh. Kalah pake nyingsieunan batur nu bodo gerek dikir mah tong disingsieunan. Bapak rek dahar kalah disingsieunan naon wani dahar. Can buka ijazah IPB pertanian. Kalah modal atuh. Leres. Waktu dahar mah dahar rek insinyur pertanian arek doktor arek jelema biasa arek jelema kiai arek naon bae lapar mah dahar ari aya mah ieu mah jelema nu keur dahar kalah tuluy di dalilan ulah dahar teu kaharti jelema nu dikir alhamdulillah cacak-cacak teu masantren eta jelema dikir Gusti ari Gusti maha bageur maha sagala-galana kitu kudunan paling teh kuduna mah syukuran jadi teu hese ngagawekeun maraneh la ilaha illallah kana disingsieunan tuluy pake nyingsieunan sagala-galana mudah-mudahan ieu romantika kehidupan di dunia mudah-mudahan Bapak Ibu ulah waka dikirnya dikir dalam arti toriko jeung ulah tatorikohan rek naon tatorikohan nyasahan tatorikohan aing mung kudu abus kudu tumpak ti pamijahan ka dieu kana mobilan mung hayang tumpak kana mobil nu bener urang mung urang rek menuju ka Allah kudu tatorikohan ku torikoh nu bener nu datang ti Allah torikol mustaqim tariqom minallahi rabbil alamin eta mudah-mudahan kadinya tos maka hasilna we nya ieu malah simpulna eta jadi Isra Mi'raj pertama ayatna subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa kade subhana teh dilalatan ala takjub tuduh kana kagetna masalah kejadian mata kaget bayan mantek ani sagala bisa ari dikir mungeun kaget kan subhanallah ngan subhanallah nu eta mah ulah hayang lamun subhanallah ya Allah cacak-cacak jalmi naon ieu jalmi teh teu apaleun madrasah teu apaleun sakola tapi ditingali ayeuna di masjid keur salat lah tuluy dikir lah aya kitu Pak seueur Pak ayalah dari salah satu provinsi di pamijahan teu tiasaeun batasa pertama
ari sur almarhum teh wargi kadi itu maleh milu diajar kadi sak suka udah bingung saya nggak bisa baca Quran, nggak bisa ikro, nah udahlah ikut aja dong kape kabi ngiringan diajar abdi hoyong diajar dikir tapi abdi itu bisa tong boro-boro eta bacaan seueur abdi salat lagi tiasa babacaan kumaha keun heula sok pokona mah aya wudu tuh milu wudu babacaan naon cik sok hiji we heula bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim eta we bisa wudu ngubah ieu bismillah ngubah sujud salat eta we bismillah keur bismillah we tuluy Pak ayeuna alhamdulillah yasin bisaeun saquran bisaeun dibaca ayeuna walau alam dan bukan datang diajar ikro ngan tiasa dikeresakeun itulah Allah maha berkah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim aya nu dikitukeun ku Allah tiasa akhirnya tiasa ngemut anjeunna mikir secara dohirna akhirnya si horeng meureun meser ikro tuluy diajar tapi akhirnya sukses alhamdulillah aya seorang keur emang seseorang biasa pami hoyong kampangan teh weh di mana weh dia tuh weh kampung tuh kadi bujeng dengan cai entos keprot langsungkeun deui teras tadi eta teras diajar giring biasa itu begitu ningal di mananya nu aya sumur di mana milarian Pak teu wantuneun sugan awer-aweran cara kamari ieu nih jadi langsung milari sisiuk teras disiuk itu eta kabawa langsung ilmu fikihna jadi ulah ayeuna teh amalin ilmu fikih geus likir mah jadi bisaeun ilmu fikih ge la ilaha kabawa susuci mata melak biji itu akan menjadikan pohon akan menjadikan batang akan menjadikan daun akan menjadikan bunga akan menjadikan buah mata kalam taruh kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibah perumpamaan pohon yang baik itu adalah naon akarna menghunjam ke bawah langit ke bawah bumi tuluy rantingnya marang kadak ka langit nepi nyundul ka langit buahna tukti ukulaha kul lahim buahna eta bisa dicokot unggal waktu lamun bapak dikir nu sanya-nyana dikir buahna unggal waktu beurang jeung peuting jadi bebeja kanu boga jadi berbuah terus jadi nilai ibadahna teh terus bapak teh beurang peuting ka bawah amin bihaqqi la ilaha illallah eta mudah-mudahan ari Kangjeng Nabi diisrokeun dimi'rajkeun teh eta teh nah kaki Kangjeng Nabi atawi sareng kaki umatna Pak kaki Kangjeng Nabi unggul atawa sareng umatna sareng umat nah mung anjeunna mah conto anu total dohir sareng batin ari Kangjeng Nabi teh anu nyontoan ari umatna nu dicontoan atuh ari nu nyontoan jeung nu dicontoan mah kedah akur karcisna ari Kangjeng Nabi ka surga ari umatna teu ka surga berarti salah ieu aya nu salah dina naon ieu mungkin salah beli tiketna laras bandarana kedah sami pesawatna kedah sami mana ngiringan kana pidauh Kangjeng Nabi anu tosah sur Kangjeng Nabi dah hadisna hadis sahih jeung sakumaha sur Kangjeng Nabi afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah eta bageur nu pang agung-agungna pang abdol-abdolna ku kaula diucapkeun jeung ku nabi samemeh kaula teu aya deui ieu kalimah la ilaha illallah eta bageur nu dicana ku Kangjeng Nabi nu diangge ku Kangjeng Nabi teh da Kangjeng Nabi diisrokeun dimirajkeun teh atuh surah Allah dina salah sawias ayatna maliyudhirahu 'ala dini kullihi walau karihal maksudna teh kitu hikmahna diantawisna mah diantawisna nya nah rek ngadohirkeun ngunggulkeun agama Kangjeng Nabi dinullah dinul Islam di atas semua agama kajian teuing jalma-jalma musyrik teresepeun damal ek naon make mikirkeun jalma nu teresep
Urang menyukuran jelma anu ku Allah diwawuhkeun. Lamun bapak diajar dikir, hayo bapak culang cileung wae nempoan jalma nu ngewa moal dikir-dikir sanggana. Laras. Aduh kumaha di pamijahan sok kapungur sok seueur. Bingungeun rek kaliwat sing naraku jalan ka sawah. Hayang nepi ka majlis teh. Dikitukeun. Aya nu tamada memeh ditelak teh muhun abi mah ngiring ngan samentawi sabdi teh dah mal waka ngiring hadi nya da geus kaharti lah. Hayang buku beakar eta lelewaan mal waki nya teu sawios-wios gana iraha we. Iraha we bare diajar. Dah teu sawios-wios teu sawios emangna Allah nu utuh maneh. Enggak teu mangga kumaha maneh we eta mal maksa la ikrah hafidin. Tapi lain berarti gitu tujuannya. Kalau mun hakikatna ka Allah gitu. Terus dikir urang teu dikir 3 kali abdi teh tapi tuluy cuman. Tapi abdi teu pisan sampai nyan teu sawios we. Teu langkung. Itu teu langkung. Bari saumur-umur teh dikir teu langkung nada loh teh butuheun. Da dikir teh lain kabutuhan Allah, kabutuh urang ka Allah laras Pak. La ilaha illallah. Kan urang teh hoyong salamet ari nu gaduhna Allah. Kan urang teh hoyong ridho ari Allah nu gaduhna. Kan Allah urang teh hoyong ka surga ari Allah nu gaduh surga. Urang teh sieun ku neraka kan Allah nu gaduh nerakana atuh bebeja we geus kan bogana. Keputusanna teh gantung nu gaduh geus walakai sagala rupa dikerahkeun. Tos teu daya teu upaya Gusti abi bari pentrung meureun ribu anger. Dilebetkeun ka surga eta mah walaupun tebih ge da sadayana ge padol Gusti sang rahmat Gusti. Ari kahoyong mah da abdi mamal puyat Gusti ari kedah ka neraka. Anger hoyong teh walaupun tebih tina amal hoyong ge ka surga Gusti. Eta tingkatan naon? Abidin ibadahna heula. Lamun geus muqarrabin mah tingkatan nu mutawasit. Eta mah tos ningali nu gaduhna sagala-galana. Ngan ku sabab ningali jujur ka nu gaduhna da hanger raka teu dibikeun akhirna mah surga nu dibikeun amin bihaqqi la ilaha illallah kadinya tuluy oleh tah canak ti surga canak ti sidratul muntaha tatkala Allah mukafahat Allah ngabuka hijab ka Kangjeng Nabi naon nu dicanak kawajiban kangge Kangjeng Nabi sareng umat Kangjeng Nabi natepan 5 waktos. Natepan 5 waktos eta teh nyaeta asalama 50 waktos jadi 5. Nah, hasil saha eta secara syariatna hasil ya unjukan Nabi Musa alaihissalam anu dihaturkeun ka Kangjeng Nabi dideheuskeun deui ka Allah ku mangrupi padol karunia Allah dugi kalima bari padilah nama tetep teu dikirangan dina 50. Alhamdulillah eta abot ari di dieu ieu Pak Haji Iwan Cep Andri bumi wae dijageun masjid komo masjid amin mudah-mudahan padahal hoyong ka masjid teh berat matak perjalanan terjauh teh naon ka masjid laras Pak jauh Pak loba jelema bisa kuatin ke Amerika loba jelema kuatin ke India loba jelema kuatin ke Saudi Arabia loba jelema kuatin ke Cina loba jelema kuatin ke Swedia. Wah berbagai kegiatan ongkos kekayaan mampu teu mampuheun Pak ka masjid mah berarti terjauh teu duka teu beungeun ongkos jaga masjid duka teu boga naon berat kata jauh-jauh teh ya Allah salamatkeun urang amin. Berarti perjalanan terjauh itu adalah masjid. Lo baru sampai berbagai luar negeri tapi tenepi kajian 20 meter ka imahna teu mampu abus ka masjid. Terberat. Berat kumaha? Loba jelema nu kuateun naon? Mendaki ka Gunung Bromo, mendaki ka Gunung Gede, mendaki ka Gunung Semeru. Wah, dengan bawa bendera tancapkeun leres. Kuat badan. Ajak ku bapak teh salat urang ka masjid beragam alasan. Aduh, ngulapek harita kana. Leres. Berat kan ini. Maka bapak tatkala berangkat ke masjid, salat 5 waktu, bapak telah berhasil menaklukkan dunia dan seisinya. Amin.
bihaqqi la ilaha illallah. Sabab memang paksana terberat eta. Terberat. Maka wajib urang amanah ka budak urang, ka anak incu urang. Nah, Bapak sudah dengar kamu ke Amerika, ke Eropa. Itu pun juga. Ya, suka. Tapi yang Bapak dambakan, yang Bapak rindukan, anakku masuk masjid. La ilaha illallah. Kajen loba itu kepintaran anak bisa iyo bisa itu. Wah, lamun rek diukur ku kapinteran bisa fisika, biologi, kimia kabeh, kitabna kabeh bisa, tapi kadang-kadang teu wauheun ka masjid. Teu bangga saeutik kok. Bahkan nu aya ngenyel dina diri. Akhirna sabal lempona. Eta mulai gogoda di ka urang teh. Kali salina yang ngajak deui aya di gogoda deui. Mudah-mudahan. Maka mudah-mudahan pribados pasang kakiatan deui. Amin. Naon dicarioskeun sing jadi amalan. Amin. Nu ngiring ka pribados ieu sadayana nu sok sareng pribados mudah-mudahan urang kade salat 5 waktu. Amin. Sabab eta ada barometerna. 0 di dinya 0 teh naon-naonan niatna. Waktu di masjid kudu datang. Kan tenan lamun urang ka masjid leuwih mulia daripada di bumi. Kartos bihaqqi la ilaha illallah. Eta mah teh rasa diseru-serukeun. Nah, pribados. Misalnya kagungan putu, salagi teh acan daek ka masjid mah nyeri hate. Bea karep urang ngadidik, bea karep tapi kunaon teu makhluk ka masjid. Teu mampu irit ka masjid salat. Hayo ngagugu nguliat gudug deui jeung sabaraha. Aduh hate capek. Tengarti diterima. Kenapa? Karena tidak diprogram dalam pikirannya. Lamun Bapak hoyong sholat subuh, gugah subuh, maka Bapak niat pameh bobona kuring rek hudang subuh. Insya Allah mual kabangplasan, kecuali lamun tos aya kelainan eta mah da parios dokter. Kartos la ilaha bisa aya kelainan mun dina badan postur tubuh urang eta mah parios we ku dokter. Bilih aya naon organ tubuh di lebet urang. Mudah-mudahan Allah nyalametkeun urang sadayana. Amin. Bari deh hartikeun sautat saeutan keur Isra Mi'raj ieu mah bab salat. Bab salat bisi disangka dikir, diajar dari kir teh salat mah diapilainkeun. Tuh lain kitu mah lain thariqat, lain haqiqat, muhaqqaq. La ilaha illallah. Cukup di dia urang mah. Wah, cukup bari salat henteu Kang. Barat juri gue anger. La ilaha illallah. Mudah-mudahan ku Allah dihaturkeun. Awas intina salat kada bisi eta bisi naon bisi kabengalinaan intina salat dina salat mudah-mudahan abdi oge nu nyaurkeun Rasul Imam Ghazali ulah peda urang masih kene jarang salat anger kudu nitah salat mah kitu. Kajen teuing urang masih jarang komo ari osok mah kudu nitah bener. La ilaha illallah. Saking peryogina naon amal ma'ruf sareng nahi munkar kedah cili wasiatan gitu pengen. Terus na salat termasuk urang teh sok ngalaksanakeun salat nyaeta sabada netepan isya. Apa geur da urang mah pada isya teh naon ngaranna? Netepan salat sunat rawati. Ari nu kariak ngadeg ulah dari yuku tapi dibahasakeun hidmah ka sadat teh mah lumat di pangarsa. Bahasa ka pangarsa teh tos kaayaan akhlak yang luar biasa agungna. Teras pangarsa dina yuswa nu tos sakitu sempurna mah eta mah rukhsah ti Allah. Tong bujeng-bujeng pangarsa bapak oge nu masih yuswa 30 tahun ari memang nyeri cangkeng sawios. Teu keng ngadeg calik oge teu sawios-wios. Da salat sunat. Tapi ari kiat mah tong boro-boro anak muda nu tos sepuh ge saena mah ngadeg we. Sholli ko iman sur Kanjeng Nabi dina hadits Bukhari. Eta sok bareng bingung para mubalik nyebatkeun salat nangtung ge da teu waraningeun. Da teu bertanya, da bingung, itu kudu kumaha. Nanya. Sholli ko iman sur hadits Rasulullah dina Sahih Bukhari. Dina Fathul Mu'in aya, dina Sahih Bukhari aya, di I'anatut Thalibin aya. Naon da eta teh sami kitab orang toriko.
Da sami kitab para wali Allah ge eta dina ilmu fikihna. La ilaha illallah. Salat anjeun bari tatih lamun teu kiat bari natih bari calik, lamun teu kiat bari calik bari nyangkere, teu kiat bari nyangkere mah teu ngicep, teu kiat ngicep pada ngeusan eta mah. La ilaha illallah. Hate eta mah entos ngeusan. Itunya mudah-mudahan salat alhamdulillah. Tapi faktana kadang-kadang alasan hidmah jeung sabangsana tuluy eta tapi tidak ada maklumat di pangresa anu kadituna lain kur salat isya ungkur memeh subuh dari yuk deui. Memeh subuh dari yuk. Kadang-kadang duhur oge diuk nya henteu ari kahayang nafsu pada kabeh salat yang diuk. Ari arek neangan urang ikhtiar dagang tani wah jaragja teu rumasa kitu dilempangkeun teu rumasa disehatkeun teu rumasa teu aya pami pangresa miwarang maklumat insyaallah abi ge bade mutabahah ngiringan margi mungkin yakin teu acan kapenah kitabna ku abi itu teu acan kapenah ku margi ieu mah pangresa teu ngawede henteu maparingkeun maklumat teu aya. Lamun anu sanes-sanes seperti lidap ilbala kana aya maklumat. Ayeuna lidap ilbala bapak ngadeg ari salat rawatib bapak calik teu adil lamun kitu. Teu adil geuning karua teu nangtung lidap ilbala mah tapi arina eta rawatib kunaon teh. Ai rawatib naon? Sunatna sunah naon? Abad apa muakkad? Atawa salat sunat naon hayat atanapi abad atanapi akan tinggalian ku bapak itu sholat yang dikokohkan, sholat sunat yang dikokohkan rawatib. Oleh karena itu abdi kantos ditaruh ku Imam Hanafi sesepuh pondok pesantren di Pekalongan. Pak Kiai bagaimana ini saya bingung nih saya untuk menyampaikan ceramah ini. Nah, lalu mereka melihat keadaan seperti Ikhwan Ahwat begini sambil duduk semuanya. Oh gitu, iya. Pangresa tidak ada maklumat dari pangresa itu. Hanya kawal-kawal orang saja, asumsi. Kawal-kawal orang tapi tidak berdasarkan ilmiah dalam ilmu fikih gitu. Nah, jadi cocok. Nya eta ge sama sah wae teu sawios-wios ngan ganjaranna satengah tina ngadeg. Lamun arek wae ke ari sebut satengah mah ada bangkrut anggar embung dah. Hayang pol ari ganjaran mah, ari gawe mah embung, cukup setengah. Nah, kitu mah licik atuh. La ilaha illallah. Nah, mal mungkin mursyid. Naon abdi husnudzon billah sabab seorang mursyid itu wali Allah yang mengikuti Rasulullah. Tidak mungkin. Mereka itu sangat waro, sangat apik dalam ilmu fikihnya, sangat apik dalam ilmu tauhidnya, benar-benar dalam ilmu tasawufnya dan diahlakeun ku aranjeunna. Maka anu kur sebatas nu narebeng-nebeng itu ieu mah tah nu ikut-ikutan model kitu Pak tuluy hese dibenerkeun teh. La ilaha illallah. Hese. Jadi kadang-kadang kuat adat daripada obat. Mudah-mudahan urang kuat obat. Amin. Ari dikir la ilaha illallah teh obat dohir batin dunya akhirat. Amin. Mudah-mudahan ngobatan kamusyrikan urang jadi eueuh. Amin. Ngobatan kabedegongan urang. Amin. Ngubaran kata kaburan urang. Amin. Bihaqi la ilaha kadinya tujuan dikir teh kadinya segala-galana hoyong salamet di dinya. Oh, punten nya ngabahasakeun ieu da ieu mah intern khusus ka para ikhwan we ngamal teh kitu. Sok cintai pangresa teh, cintai Rasulullah, cintai Syekh Sultan teh eta teh urang teh karena hoyong ditampi amal ibadah urang ku hadirat Allah Subhanahu wa taala. Hapunten kirang langkung mudah-mudahan carisan pribados manfaat maslahat kangge pribados manfaat maslahat kangge sadayana anu bade talqin mah urang sasieun nya dari dieu mah darotinan kumargi ieu waktosna teh selami hapunten direup kamalina hadanallah wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.